Malam biasa, iya, atepang dangu deui dina acara dongeng. Nyata ya dongeng teh anu nyanak judul hiji kulawargi, nyata tara bohong. Nyata itu dongeng nu nyanak judul nate melak hade buah na goreng. Rung. Bunda, bun. Bunda, naon ya? Siapa goroan gitu ka bunda? Oh iya bun, ayah teh menang job. Alhamdulillah, job naon ya? Iya, ayah nulikah macul di ditu. Har, nah aling kena singkil. Ih, apaan biu nih kita nage nga WA gini. Nga dadak, jabat setara di suguhan gawa didinya. Oh, atuh sok. Berangkat dapat cula di mana dan kade oleh-oleh kerbuna pan buna mar sepisan kena belut omo eta jeung kena bogok aduh eta bakar sepisan buna ulah pokoknya aja ning teu gaji samunang belut nya atuh bun ayah oge pan bunda bunda tercinta jadi tercinta teh bunda mah babari parabna ku belut jeung bogok ari si ayah ari si gonyak teh weh. Atuh, pru, harita teh berangkat si ayah badek macul nyaeta ka kotakan girang. Pas tepi ka sawah. Aduh, iya murunnya anu ditari paculan ku aing teh ieu. Jeung cayna ngamplang kieu. Arek dimimitian macul. Sugan we atuh kaparengan loba belutna. Kita. Ulah. Belut nak tak kening yang cici. Entah, dua. Aduh, tilu. Opat lima belut yang gurimpal. Aduh, mana ting ai atau henana si buna di imahi. Eta jeng bogo, gak kau lemprang. Ewak di bogo, tak. Cici. Itu, tuh, bogo. Wah, ini mau macu, mau beres ya. Tinggalan bogo, ya. Nintah bogo munang lima siki. Bah, belut nang lima. Kayak macu deh, ya. Oh, iya gini teka rasa yang selohor ya. Bagi ngebalik nih jawa uru nyuguhan, gawe itu dia. Sanggir selohor, terus si ayah balik. Pas tepi ka imah si ayah gugurwan, kasih si bunda. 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 Ya ayah, tos uih macul kemana si bunda. Hol, masih bunda jual di kaler. Ayah, iya bunda mah. Terus di warung. Beli mecin, beli koneng, pan pasti menang belut. Menang tuh belut ayah. Menang bunda. Iya, belut ayah lima. Bogo ayah lima. Mana bogona? Iya, nah jauh saku tau kasewa. Tuh kejalan aku bunda. Atuh pan ayah mbak bobo lodok. Cikan orang kodok. Oh, iya bogo, oh, geninya seberija ya. Ayo lima, bete. Iji, dua, tilu, opat, lima. Sekian kodok nih ya. Hus! No, dari bunda. No, nah yang bikin ngerjep. No, waduh, sayangnya. Oh, dari bunda, udah naon. Bio, kita aja kacabak, nurah badang. Baru yang disumputkan. Dasin kanya hoan. Ira aya mimi tinggal waduh. Turido, puna mah. Turido. Aya mimi tinggal waduh. Eta bogo genep pake ka kulima. Teu cinta di kabuna. Oh. Ari si buna. Bia aya nyebutkeun anu rada jero, pake jeung rada badak nyebutkeun teh. Kop syahakan aing teu percaya deui ka aya. Kieu mah Turido aing balik, ayo buna ka indung. Oh, itu si buna. Bona puna saya tak nyebut puna saya rohim lah, aing mah. Puna saya tak aing, aing tengah bohong, aing bohong sama rohim. Aing, aing mereka suksi atas. Sebodoh belut akan ku siap.
Aduh, hari si Buna dahin teh sidik menang bobo teh lima. Maka jeng jadi genep di kunaon beraku anakan bobo dinasaku. Cikan kodok. Waluh, iya mah bobo ai kecinunut mulai kacabak kuluna. Pengen cari barjin disungkut di jurara badak. Ampuna, hari si Buna menitu apal kena bobo ai. Aing teh niat hade menang bulu titiir menang bogo dipasakan. Keur si Buna tercinta. Aing teh teu ngabohong, heueuh eta teh bogo teh lima. Kan genep ketamahan bogo aing bari teu kudu diitung da tambah bati imah. Ampun, aing niat hade menang buahna jadi goreng. Tika dieu we nya carita niat hade buahna jadi goreng teh. Permios. Lauk hiu, mani lebay, siu, bye-bye.